Pak, punten. Ya, mangga. Sakedap. Aya naon, Kang? Manawi gaduh timbangan, Pak? Kanggo naon, Kang, timbangan? Ih, kanggo milarian alamat. Di dieu nama 2 kilo deui. 2 kilo deui, maksudna bade ditimbang? Muhun. Teu kios tapi naon, Pak? Mangga. Oh, wow. Langkung sugan teh aya naon hanas aing beureun rusuhan kehed. Atas nama Ujang. Muhun, Ujang. Ayo atuh. Ayo ka mana? Ieu sanesna pesan ojek? Sanes. Eh, nah ai di dieuna atas nama Ujang Obin. Sanes. Tuh si bapak itu. Mana? Tuh itu. Pak, punten Pak, di Pak. Bapak mesen Gojek atas nama Ujang Obin. Tuh. Saur si bapak ieu cenah atas nama Ujang Obin. Ujang. Saha eta ngaranna saha? Ujang Obin. Abi mah Jepri. Jepri. Terus ieu kumaha atuh? Nyobaan ku. Nyobaan kumaha? Dipencet buka HP teh. Sakirana teu bisa nyepeng HP, tong boga HP atuh. Kumaha? Jadi ieu kumaha kudu di kira aku kudu di cancel wae ya teh. Penta we ka dieu, Kang. Eh, tara baleg. Jauh-jauh di Jugjug ti Ujung Berung lebar-lebar bensin.